Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Amma ba'du. Ibu jemaah masjid Al-Iman Darman sadayana. Alhamdulillah. Alhamdulillah saya. Mudah-mudahan udah sadaya dengan dia Allah Subhanahu wa taala di paparinan karunia hikmahna berkahna rahmana dina santen ieu urang sadaya biasa ada ngumpulung pang-pang pada pangwaja dina raraga thalabul ilmi miharep ridho ya Allah Subhanahu wa taala anu mikirna bagusna ilmu. Nah, ilmu jangan terus kumagi sekali deui simkuring sering nguningakeun ilmu mah sapertos rezeki neten ngaosna masami kitunya waktosna sami tempatna sami nu diaosna sami ngan wih ka bumi sewang-sewangan bakal benten-benten kekeinginan aya nu panginten maregepkeun teh di awal dugi ke akhir diregepkeun gitu. Terus daya ingatnya luar biasa. Numawi wih teh nyeunat ilmu 100%. Sapertos Imam Bukhari pamingaos. Imam Bukhari pamingaos ka guruna naon didugi-dugikeun ku guruna teh tingawitan kecap ka hiji dugikeun ka terakhir eta teh napa? Mawi uih teh ditaruh deui anjeunna teh hafal. Anjing pagi teh ditaruh di apal kene. Minggon payuna ditaruh apal kene. Sasadi apal. Dugikeun ka apal hampir kirang langkung 1 juta hadis teh apal Imam Bukhari. Saduka di urang aya siga kitu. Tingawitan ngaos ka hiji dugikeun ka ayeuna katalah kitu nya. Katalah. Aya anu satengahna aya satengah emut satengah teu. Aya anu seueur emut naon seueur hilapna batan emutna gitu. Aya oge anu barpo anu bubar. Aya oge anu can bubar geus pokok. Can bubar geus pokok. Dan mawi rezeki. Nah, urang sami-sami niatkeun salikna urang di tempat teh sing janten pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Dikeun mah ilmu malah eta mah bonus. Tah ibu sadayana insyaallah dina sabda ieu ngaosan urang ngahanca tafsir juz 30 juz amma labat kana surah Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas. Naon surah Al-Ikhlas teh eusina geuningan diaos di ayat 1 dugikeun ka ayat 4 anu biasana surah dina Al-Qur'an teh dina mian teh ku salah sawios kecap nu aya dina eusina geuningan surah Al-Ikhlas mah teh aya. Sok diaos tadi Pak urang qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mana Al-Ikhlasna? Daya nyebutnya. Entar sok aya nyebat eta surat Qul. Nya telepat surat Qul. Nya naha ieu Nabi nyebatkeun surah ieu teh surah Al-Ikhlas. Padahal teu aya kecap di lebetna kapotong oge ngeunaan kecapna teh anu teksna teh Al-Ikhlas. Adi dinu surah anu sabda acara geuningan urang diaos qul a'udzu birabbil falaq. Aya disebut surah Al-Falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Aya surah An-Nas. Tah
ikhlas mah teu aya dinu kecap mah. Nah, berdinamian al-ikhlas. Aku margi eusi Bu ti ayat hiji dugieun ka ayat terakhir teh eta teh ngeunaan ikhlas. Cing ari di urang mah ikhlas teh naon? Ti ibu naon ikhlas teh? Ridho. Ikhlas teh ridho. Aya deui naon Bu ikhlas teh? Ulah? Sumerah. Pasrah habiban. Tadi kok begitu dikege pasrah gitu. Ikhlas eta teh pasrah teh. Ayeuna nyebatkeun naon cenah tanpa pamrih cenah nya. Tulus hati. Ari pamrih ikhlas disebat tanpa pamrih. Justru keur pamrih naon Bu? Ingin mengharap balasan atau imbalan. Tah cenah di urang mah sagapun disebut ikhlas teh lamun teu meunang balasan. Jadi ngalakukeun naon teh tidak berharap balasan. Tah eta ikhlas teh cenah. Tah cik leres kitu teh kitu. Kieu bunyi ari ibu salat ikhlas teh. Berarti teu mengharap balasan teh. Kela-kela hari ibu sedekah ikhlas teh. Ikhlas. Mengharap balasan teh. Rumawi ikhlas teh sanes tidak mengharapkan balasan. Ikhlas teh sanes tanpa pamrih. Justru ikhlas teh pamrih. Justru ikhlas teh mengharap balasan. Eta ikhlas. Jantan lepat kami aya jamin menyebabkan ikhlas teh tidak mengharapkan balasan. Ya. Justru ikhlas teh mengharapkan balasan. Ngan balasanna ti saha? Ti Allah. Kumaha upami ku jalmi di pasihan ditampi ulah. Nu mawi buke kieu nya. Urang teh barang damel punya ikhlas. Barang damel ikhlas mengharap ridho Allah. Mengharapkan balasan dari Allah. Ada PT ku jalmi di pasihan tapi ulah nya tapi we dan benten deui ya namanya benten deui gitu teh. Nah, ngan hate mah ka Allah. Jadi siga kieu Bu siga urang aya naon sebat teh nampi rezeki. Ibu misalnya ku caroge di pasihan atos. Pasihan atos. Di caroge ya atos teh di caroge. Ya. Ngan kudu urang teh kudu yakin hate mah yen rezeki mah ti Allah. Ngan harita jalan Allah maparina rezeki teh ngalapungan itu. Aya di nu masihan. Jalan eta mah ngan saukur jalan. Amar nu sibat rezeki mah ti Allah. Ya kitu punya nu mawi ke ari ikhlas teh tidak identik dengan gratis. Kudu ikhlas atau jadi teu kudu dibayar. Nah sanes kitu ikhlas. Jadi ikhlas mah seseorang ketika mengerjakan sesuatu mengharap balasan dari Allah. Adapun orang memberinya terima gitu nya. Itu ikhlas. Nah, kayak kieu Bu. Dina surah Al-Ikhlas ieu 4 ayat itu semuanya menceritakan atau semuanya membahas tentang apa yang disebut dengan ikhlas. Nu mawi ayat kahijina teh qul huwallahu ahad. Katakanlah olehmu Muhammad. Jadi Allah merintahkan ke Nabi Muhammad, katakanlah olehmu Muhammad, huwa dia Allah itu ahad. Apa ahad itu? Nah, ahad itu satu, tunggal. Sok disebut kurang menaun esa. Namun kecap nanti sanes wahid. Hari wahid mah kahiji. Hari kahiji berarti aya kadua. Hari tunggal mah hiji-hijina gitu. Namun kecap nanti ahad. Nalika sahabat namina teh sahabat Bilal bin Rabah, eta Bilal bin Rabah
masuk Islam Bilal bin Rabah itu ketika masih menjadi seorang hamba sahaya, masih menjadi budak. Diketahui sama majikannya masuk Islam, disiksa, ditindihan ku batu agung, dicepret, dicambuk gitu kan. Tapi Bilal harita teu apal Quran lecan lungsur sadayana, teu apal Quran, nu apal teh Allah teh ahad. Mata kecap dina lisanna teh ahad cek Bilal teh. Allah teh satu-satunya begitu. Satu-satunya. Nah orang Arab bet ngamak ka Nabi karena yang diajarkan oleh Nabi itu adalah Allahu Ahad. Allah itu hanyalah satu-satunya. Makanya kalimatnya juga la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Berarti Tuhan yang lain tidak ada. Yang ngamak anu gaduh Tuhan teh. Gaduh Lata, Manat, Uzza, gaduh berhala anu biasa disembah, cek Nabi la ilaha illallah kantos nyaman gitu. Nah eta nu kahiji dina ayat kahiji Allah Subhanahu wa taala meningatkeun Allah teh tunggal, Allah teh teu aya duana gitu. Tah ke umawi kitu Bu, dina segala rupi urang kahirupan nya kalebet nu disebat ibadah, oke, syarat ibadah ditampi teh dua. Naon? Kahiji makana lillah, ya. Makana lillah itu artinya apa? Dilakukan semata-mata karena Allah. Nu kadua makana ala sunnati Rasulillah, sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jantan dua, soknya ieu mah kieu, pami urang ibadah tos nyumponan teu acan dua eta. Upami teu acan kacumponan dua eta, tah kedah engal-engal di parios, engal-engal dilereskeun naha. Engke janten ibadah anu teu ditampi. Dina Al-Qur'an surah Al-Mu'min ayat 60. Lalu meningatkeun naon di dinya teh? Naonnya disebut teh? Dan orang-orang yang dipemukakan surah Al-Mu'min ayat ke-6. Dan orang-orang yang di dalam dirinya ada al-wajilah. Al-wajilah itu apa? Al-wajilah itu kebeku kasihan. Jadi aya jalmi Bu, dina dirina teh aya kasieun. Aduh sieun cenah. Sieun naon? Sieun kumargi engke bakal mayunan disebut yaumul hisab, hari penghisaban. Naon hari penghisaban teh? Dinten di mana amal urang teh dietang sadayana. Nu mawi ke moal aya hiji perbuatan amal perbuatan ku anu sia-sia. Sadayana nu dilakukeun ku urang teh bakal aya balasanna. Tong dianggap enteng. Sampai kata Nabi, apabila seseorang dia membuang duri, Bu, ya, menghindarkan bahaya orang dengan cara membuang duri di jalan, begitu ya. Maksudnya membuang duri lain dialurkeun. Aya cucuk, beling, dicanak bisi ka tijak ku batur, canak dipiceur ke tempatna, maka itu semua akan mendapatkan balasan. Jadi teu aya nu sia-sia. Jadi ulah dugikeun ka ngajarjakeun hiji pada melat, cing ibu teh percuma. Teu aya nu percuma. Nah, kumargi ku Allah mah sagala rupi bakal dibalas. Kalebet kaawanan oge sami. Urang ngalakukeun kaawanan tong dianggap enteng. Pirage kitu, pirage kieu, kade hati-hati. Siga kieu punya tong dianggap enteng. Misalnya balanja, itu teh balanja. Ari balanja teh misalnya Bu sabaraha 8.000-eun. Artos 10.000. Di angsulana kuduna sabaraha? 1.000 kuduna mah. Pekten nu ngawihkeun teh 1.500. Disangkina pangitan artos teh 500-an dua. Anu pekten nu hiji 1.500. Karena euy 1.500. Baiklah, gitunya. Pira oge 500. Kade nya oge eta teh 500 tapi
itu adalah satu ketidakjujuran. Nu kuda nama kumaha? Wikeun deui. Makanya jangan menganggap enteng. Hanya balikeun ya, 500 ieu keeutik. Mun 1 juta moal. Balikeun juta moal. Segala sesuatu akan ada perhitungannya. In ahsantum li anfusikum wala in asatum falah. Jika satu kebaikan yang kamu lakukan, maka akan kembali kepada kamu. Jika keburukan pun demikian. Maka tong coba-coba kan keawanan mungkin busi jimang sangat lakukan dosa jika awanan kabatur nya omat eta teh bakal balik deui ka urang. Ngan waktu nama meureun moal harita ke irana we bakal menang mamala, bakal menang balasan sakumaha anu dilakukan ku urang. Kitu oge kasaean, tong ngarasa rugi, tong ngarasa lebar, tong ngarasa percuma. Percuma cenah abdi geus mere anu kasih eta cenah. Lain ngan nuhunkeun. Adon kitu eta tidak ada yang percuma. Keun we teu dinuhunkeun ku batur, tapi Allah mah apaleun kaikhlasan urang nalika mere saha nu bakal ngabales? Allah Subhanahu wa taala. Nu mawi latihan ikhlas, mampu latihan ikhlas kumaha? Hiji kieu latihan ikhlas. Lamun urang ngalakukeun hiji kahadean ka batur punya teu kudu ngaharepkeun terima kasih. Lantaran mun ngaharepkeun terima kasih, ngaharepkeun nuhun itu dengan nuhunkeun urang kecewanya. Urang teh buah terus nandamel tuangun rek bade masihan eta tangi ieu bakal dinuhunkeun. Jol dipasihkeun. Pete teu nuhun acan. Sakapung mah aya jalmi dibere teh teu direret-reret acan. Kantos ngalaman gitu. Atanapi sigagi we atulah di bumi. Ibu teh masak, wah masak. Nah, cara we bade uih damal masak terus disawigikeun eta mah tos disayogikeun terus dipangmasakeun. Kada oge uih teu direret-reret acan. Bu, ari cek ibu teh geratua. Sudah tadi makan di luar. Kumaha cik perasaan. Sebenarnya masak capek-capek gitunya, capek-capek hari uwi di orang tua, jadi reret-reret kacang ngadon sudah makan di luar gitunya. Wah, jok anu dicari takut, enak nikmat lezat kumaha eta beucik kira-kira. Tuh, jadi baik. Kecewa, takut tuh. Jalmi mau upami mengharapkan ekspresi atau rasa terima kasih dari manusia, hiji mangsama bakal kecewa. Percuma masak tuh nya. Percuma masak. Laras percuma? Tuh. Nah, gitu. Memawi ke Allah mah teu aya anu percuma. Ibu teh bu ieu nya masak teh kan ngaluarkeun tanagi waktos emutan sakapeung mah masak teh lain ku capek-capena teuing ngemutan rek masak naon we lieur nya masak naon cenah nya kamari jeung tempe mangkukna jeung tahu cenah anu mentak darah tinggi mah sanes daging Bu. Daging domba, mentak darah tinggi mah tempe itu mentak darah tinggi. Nah, cenah Pak Ustaz tempe darah tinggi jeraso. Ayeuna nuang tempe. Enjing saran tempe deui. Enjing nanti tempe. Saminggu we tempe. Teu darah tinggi mah. Atau jom teh mah tuh darah tingginya. Darah tinggi atau tempe. Nah, bosan jadinya kesel darah tinggi. Jual tempe gitu. Tamunya jangan orang pan ngemutana, can masakna, can riweuna, can naonna. Itunya jadi tuang-tuang acan gitu. Urang teh pan kecewa, tapi emotif di sisi Allah mah teu aya anu percuma. Tanagi anu ku ibu dikaluarkeun,
emutan anu naon dicurahkeun teras sagarupi eta teh tos janten pahala di sisi Allah. Tak ulah dileungitkeun ku naon? Ku kekecewaan urang. Keun mah matakna jalmi mah tong patos diharapkeun kitu intina. Jalmi mah tong patos diharapkeun. Jadi niatan we nalika urang teh Bu di bumi, ibu-ibu misalnya teh masakna naonna niatkeun ieu teh lillah karena Allah. Eta mah bade aya nu muji, bade aya nu moyok, sakapung mah nya wajar dipoyok menyeri hatenya, dipuji atau tapi emut hate urang teh tetep pancenna non terpautna ka Allah Subhanahu wa taala. Oke, moal ngaraos sagarupi teh aya nu disebut percuma. Nah, misqala dzarratin khairan, walaupun sedikit kebaikan itu pasti Allah balas gitu. Nah, Bu, ayeuna mah kurang moal kaemutan, ibu teh misalnya capekna naonna sagarupina engke di akhirat gerasa. Naon Bu kesan urang, tanagi urang anu kaluar. Tong keluar mah di bumi we, barang damal di bumi eta teh ke pahalana mah di akhirat gitu. Jadi di dunia mah capekna teh memang nu mawi niatkeun karena Allah. Nah, dina ibadah tadi nu disebutkeun dina naon teh surah Al-Mu'min terus apa teh? Ayat 30 surat kesabaran. Dan orang waladina takabujnya apa? Waladina yuktuna ma atau wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Ada silap masuk alhamdulillah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang yang di dalam dirinya ada al-wajilah. Apa al-wajilah? Kata Imam Ar-Raghib Al-Asfahani, al-wajilah teh isti'arul khauf ya, penuhnya seseorang dengan rasa takut. Takut apa? Lain sih kujuri, tapi takut di sini adalah yang disebut dengan annahum ila rabbihim raji'un, karena dia akan kembali kepada Tuhannya dan akan menghadapi yang disebut dengan yaumul hisab, bakal dihitung. Pan urang teh saena aweuna di eta Allah teh aya nu sieun nalika penak sareng Allah teh Allah abdi teh kebak ku dosa kebak kitunya sieun ibadah teu ditampi. Aya ibadah teu ditampi Bu. Ya sehingga tadi jadi lamun misalnya teh barang damel kitu tanya teu ikhlas karena Allah. Hanya sekedar mengharapkan imbalan atau pujian dari manusia, wah jadi pahala. Nah, makanya harus ada niat karena Allah makarna lillah. Matak sok ngerjakeun mah ngarang jadi pahala karena Allah begitu. Ya, karena Allah begitu. Nah, engke kadituna aya bonus. Bonusna naon? Dipuji ku jalmi wios, dipuji. Nya wios ngan urang tong hayang dipuji. Ngerjakeun ibadah, ngerjakeun amal, ngerjakeun karena Allah. Tong hoyong dipuji ku jalmi, nalika jalmi muji nya itu mah urusanna kitu nya ngan kade umat disebut kuring pun guru ka pungkur sok meningakeun kade cenah yang pujian mah bisa jadi racun. Pujian mah sok jadi racun. Padahal urang lamun dipuji sok atoh nyebutnya. Tapi eta tah jadi racun teh di dinya. Jadi racun teh ngarobah niat. Ngarobah niat dipuji. Cieu bu aya jalmi kalbet model sami bu ustad oge eta mah kedah pisan gitu ngajagi keikhlasan nya. Ibu-ibu sadayana segarupi dina amal sadidinten lamun teu kautna naon dipuji biasanya seseorang akan merasa bangga. Sep cenah pinter. Ulah muncul dina diri teh. Agul ya, meni geulis, meni kasep, meni bager, itu semua pujian itu akan dirasakan nikmat oleh yang dipujinya. Nah, kenikmatan itulah yang kemudian nanti akan menjadi racun.
Kenapa jadi racun? Bisa ngarubah niat. Maka pangkiat-kiat najami nalika dipuji teh nyangakeun sadayana pujian ka Allah. Alhamdulillah. Mun nih resep cenah tiung teh saenya. Ih, om beratu imam mesar mage. Mesar mage, yang mati itu di luar negeri gitu. Dipuji mah resep, tapi kade pujian teh sok nyilakakeun. Nah, justru kritikanmu dikritik raos teh Bu. Tapi justru kritik itulah nanti yang akan menjadi obat. Jika ibu teh Bu tara barang bere ka batur. Ibu teh dia diwantosan, Bu, ibu teh korek, cik bakal kumaha. Lah, korek ibu teh, disebut korek teh, eta teh jadi kubar kudu nama. Oh, abdi teh korek gitunya. Kudu nama nganuhunkeun, aya nu ngemutan. Ulah gitu. Tapi kan urang teu disebut korek teh ngador. Tak gitunya, jadi beda katanya di dalam menyikapi pujian dan kritikan gitu. Hinaan Tawidi kan tadi bahwa seseorang ada orang yang merasa takut. Ditaros ku Siti Aisyah ka Rasulullah, ya Rasulullah, apakah orang yang penuh dengan rasa takut dalam dirinya itu dia itu suka melakukan maksiat? Abu alladhi yazni wa yashriku wa yashrabul khamra, eta teh jalmi teh tukang maksiat, tukang zina, tukang minum, tukang maksiat gitu. Cek Nabi teh sanis. Justru orang-orang yang di dalam Al-Qur'an tadi disebutkan orang yang penuh dengan rasa takut akan berhadapan dengan Allah adalah orang-orang yang disebutkan Nabi teh yasumu wa yusolli wa yatasaddaqu. Jalmina teh sok saum, sok sholat, sok sodako, sok ibadah. Nah, cenah ya Rasul, sieun kuduna nu gede ka sieun teh anu maksiat. Nya maksiat, engke di akhirat pan bakal dibalas punya. Kuduna nu maksiat nu aya ka sieun teh. Nah, ieu mah aya jami nu sieun teh lain pada maksiat, sieun teh pada ibadah. Nah, begitu. Kumargi ieu jami teh sae pisan. Nah, tong wakan ngalakukeun maksiat. Ngalakukeun ibadah oge aya kasieun dina dirina. Sieun naon? Sieun teu ditampi. Sieun teu ditampi. Bu ari urang sok aya kasieun ibadah teu ditampi. Nya salat ngalim teh salat di subuh sate acan subuhna, tahajud heula. Salat subuh, salat sunatna ibadah. Cik nah nya sadayana salat urang bakal ditampi. Cik yakin tuh ya sadayana ibadah orang teu ditampi ku Allah. Ya. Nah, ibadah orang ditampi teu na, urang teu apa? Teu apa itu ditampi teu ku Allah Subhanahu wa taala. Hanya kita berharap ya Allah tampi ibadah abdi teh gitunya. Ya, salatna, saumna, sedekahna, ibadah naon sagarupi dilakukeun. Tapi parios. Kenapa harus diperiksa? Karena dalam ibadah ada dua yang harus diperhatikan. Imam Al-Fudail bin Iyad mengingatkan, innal a'mala idza kana shawaban walam yakun kholisan lam yuqbal. Saud Imam Al-Fudail bin Iyad lamun aya hamba jami ngalaksanakeun ibadah ka Allah, leres ibadahna mah. Salat subuh 2 rakaat leres. Yang punya salat lohor sebenarnya 4 rakaat leres gitu ya. Salat asar 4, salat maghrib 3. Pokoknya leres ibadahna teh dugikeun ka takbirna leres. Ih apik takbirna gitu. Yang nyadat takbir teh kedah apik Bu si kumaha anu dicontohkeun ku Rasul dalam teu mah takbir teh kumaha we rupi-rupi. Ibu-ibu kumaha di takbir. Tobi ngangkat tangan sadayana. Takbir Allahu Akbar. Tuhnya balik aja benter. Yang benter nyeker we kudu bisa api sebenarnya. Kenapa? Karena mumpung ayeuna di bejaan. Punya takbir teh kieu punya rupi-rupi geura sok urang ningali nu salat berjamaah ngajajar.
takbir ngangkat pandangan teh mungkin bener-bener anu kim anu siga kieu takbir anu takbir teh Allah Akbar kadir anu kadir Allah gitu anu kin Allah aya terus gitu cek segala aya tapi makan terus ningali gigireun ibu salat berjamaah gigireun eta ke salat jadi yang seri salat ada umat mangkat tangan gitu aya kadir eta nu lucu mah takbir ibu Allah ingat orang nya lepas tiga tempur salat kieu buat tina ruku karena sami Allah mana coba efek mual salat pada cek Nabi mah bang teh rante sami Allah liman hamidah dugikeun ka ajeg heula ieu teh jadi sebabna itadalah ku iman ajeg gitu ngadeg ajeg gitu jadi ulah waka bisa acan ajeg geus turun deui ieu tong aja tuh tapi nanti kieu coba kieu nah aya nu takbir gitu aya rupi gitu cik kemana anu leres bagian dina takbir oge benten-benten aya saur Nabi mah dina hadis bu cik Nabi teh salat saya mengangkat tangan ropaat yadaihi hadwa mankibaihi mengangkat kedua telapak tangan sejajar dengan pundak sejajar dengan pundak aya hadis deui hiji deui cek Nabi teh atau sejajar dengan telinga. Nah, jadi boleh sejajar dengan pundak, sejajar dengan telinga. Nah, telapak tangan menghadap ke arah kiblat. Jadi pundak kita nama bahasa Sunda tata jajar tata sejajar. Nah, menghadap gitu jadi ulah kieu tah. Ieu menghadap ke kiblat. Nah, karena kenapa menghadap ke arah kiblat ya? Jadi menghadap ke arah kiblat termasuk jari-jari itu menghadap ke arah kiblat sebagai sami. Tah kieu. Oke, sedap. Sampean ke ulah ka dieu tah. Tapi mayun ke arah kiblat. Gitu. Kumaha ibu teh tadi teh maksudna? Aya cara pamaget mah. Oh, ente sami wae. Jadi dalam sholat antara laki-laki dan perempuan sama. Nah, boleh di sini atau diangkat ke atas boleh, ya sejajar dengan pundak atau sejajar dengan telinga. Tidak ada kekhususan. Kapungkur sok aya mun kapungkur nuju abdi ngaos nuju alif. Istri macam kudu kieu tah. Nah, dicapit. Itu biasa we, biasa. Nah, kenapa nanti? Karena sujud kita akan posisinya seperti takbir. Pas sujud posisinya siga takbir gitu tuh. Tuh. Kami. Nomoyo upami takbir na kieu ke sujud. Nah, menghadap kita gitu. Gitu punya takbir. Nah, jantan aya jami, dina prakana teh apik leres, salatna leres, tapi dinu hatena nya teu aya nyangkeun ka Allah, lam yuqbal tidak akan diterima. Di zaman Nabi aya nu disebatna teh jami munafik. Ari munafik teh ke benten sareng munafik di urang mah munafik teh. Kan? Namun apa itu diurang? Jadi saya banget yang harap hati. Jadi ucapan tidak sesuai dengan ya istilah munafik itu ada dua, nanti ada munafik itikodi, munafik amali para ulama. Nah, munafik itikodi itu adalah orang yang dia itu perilakunya siga orang Islam, tapi hatena mah henteu. Jadi bobodohan nungkul. Batur sholat bring ngiring sholat, tapi atina mah mungkir. Batur mah sholatnya karena Allah, manehna mah henteu kapaksa. Tah jami nu ngaros kapaksa
dipaksa dina ibadah moal janten moal ditarima. Nu mawi hiji syarat anu utami ngalakukeun ibadah mah kedah karena Allah. Karena Allah. Salatna karena Allah. Nah, engke aya sabalikna. Lalu Imam Al-Qurtubi niat naon sabalikna? Innal a'mala idza kanat kholisan wa lam yakun shawaban lam yuqbal. Amal itu jika dikerjakan ikhlas ya karena Allah mengerjakan amal. Walam yakun shawaban tapi tidak benar caranya lam yuqbal mau diterima oge. Tah umawi saurna amal teh bakal ditampi teh lamun nyukunan dua syarat. Hiji karena Allah, dua ngerjakeunna sesuai dengan sunnah Rasulullah. Mata anu kahiji mah karena Allah eta mah urusan hate, ya hate urang teh kudu terpaut ka Allah Subhanahu wa taala. Tah anu kadua mah karena Rasulullah itu maksudnya apa? Kita harus belajar, lu diajar di sholat yang leres kumaha, takbirna, aosana kan lain benten-benten. Aya nu benten-benten teh aya memang Nabi nyontokeun benten-benten. Aya anu kadang mengarang, bacaan ngarang. Contoh punten bunyi ya, punten di mana? Di lembur mah masih kan aya. Di lembur mana gitu nya bunyi. Punten ya di punten. Ari ieu pami pamukat teh sueurna asa jangkung nepi ka ceuli. Ari gedahna pami teh. Tiasa dugi ka dieu, tiasa dugi ka tiasa duanana. Dugi ka cepil tiasa. Dugi ka kumpul. Nah itu tak biasa. Biasa doang. Jadi tenang kenal. Ya kenal. Oh, tahu ya. Ngaos Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Robik pilih. Aya robik pilihan. Aya masih kene. Kapumpul imah aya. Jadi pami tarawehan imam tuh gitu. Robik pilih. Amin eta. Kapumpul berarti apa nya? Pas ngaos gitu. Nah dina Al-Fatihah teh robik pilihan gitu di Korea teh aya ya robik pilihan teh di mana misaltina gitu nya. Teh janten aya sakapeung mah aya dina prak-prakan ibadah teh anu ku nabi na teu dicontoh dina Al-Qur'an teh aya tapi sok jadi araraya eta teh. Tah anu kitu teh artosna tidak sesuai dengan contoh nabi. Naon-naon perkara ibadah anu tidak sesuai dengan contoh Nabi lam yuqbal tidak akan diterima walaupun ikhlas. Ibu teh sholat qobla subuh sabar rakaat qobla subuh. Abi mah cenah jagjag sehat. Ba meguga gitu cantik bade 10 rakaat. Nantosan ada nogel lila gitu kan komatna deg-deg 10 rakaat. Ikhlas teh anu maksa teh aya. Karena Allah batur mah 2 rakaat ibu 10 rakaat ci kira-kira diterima mah. Nah, mahiwa. Jadi dina ibadah mah tong mahiwa. Kudu naon anu kumaha dicontohkeun ku Nabi di piwarang 2 tong dileuwihan. Mun di piwarang 3 ulah dikurangan. Asa kapeung mah cenah capek sholat keluar teh 4 rakaat 3 heula we. Deui mah meji deui mah engke deui we nyindai gitu. Tapi kenging dina ibadah mah teu kenging kumakarepnya. Teu kenging dina ibadah mah kreatif. Nya siga tadi pan kreatif tadi teh. Leres si awasana mah sae kieu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Robik pilih tenan artosna. Ya Allah ampuni dosaku. Amin. Kalimat nama sae. Kan? Gitu. Jadi sanes saena hari dina ibadah mah sakapeung nu dietang teh sanes saena tapi leresna. Sae yang leres nami teu. Bagus dengan benar. Ya, ari salat bagus. Tapi lamun teu bener tidak diterima gitu ya. Nah makanya 2, 1 sesuai dengan sunnah Nabi, 2 ikhlas. Nah kumaha ngamalkeun ikhlas mah
ngamalkeun ikhlas mah ayeuna dina hate, lamun ngamalkeun sesuai sunnah Nabi mah ayeuna dina gerakan dina ngawujud gitu kan. Qul huwallahu ahad, katakanlah olehmu bahwa sungguhnya Allah itu ahad, tunggal. Allahus samad, Allah itu tempat bergantung. Tempat bergantung, tempat bersandar. Ya, kalau kita bersandar tuh nyaman tidak? Nyaman. Tadi sarisi oge pananya bersandar. Gitu bersandar. Karunya teh bagian nyaraneh gitu. Bersandar, apalagi bersandar kepada seseorang, gitu ya. Istri bersandar kepada suami, seseorang bersandar kepada yang kuat bersandar. Nah, itu adalah kenikmatan. Yang jangan mah bersandar kepada trotoar gitu ya. Nyeri gitunya bersandar dengan trotoar. Nah, tapi tempat yang paling kuat untuk bersandar adalah tempat bergantung. Nah, dan ngagantung kajami bersandar kepada manusia itu sesungguhnya lemah. Hiji mangsa majami di pentaan tulu merek ya, nulungan. Tapi ani minang-minang teuing mah aya bosen. Cenah nyukeun anu pasihan. Aduh priogi ini pasihan. Abi teh priogi deui. Pasihan. Abi teh priogi tarada ngagolong kala ieu. Tah gitu. Priogi deui mental gitu nya. Aya bosenna gitu. Maka manusia itu begitu. Tetapi kepada Allah itu adalah tempat bergantung, tempat kita meminta, tempat kita bersandar, karena Allah itu kuat. Gitu. Mentak ayeuna mah nanaon sangakeun ka Allah. Aya masalahnya sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, sakapeun mah masalah di emutan mata ke stres bu. Geura ibu gaduh masalah di emutan sesak ulang terus tua segitu paru. Nah, pikiran pasrah ke Allah Subhanahu wa taala. Namun pasrah ke dia Allah, ieu teh ujian teh anjeun. Dan kau memberikan ujian ini pasti aya hikmah. Sangat ke Allah Subhanahu wa taala. Dengan menyerahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, menggantungkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, itu sesungguhnya meringankan. Mun di emutan we mah lieu. Da sakapun mah solusi tinu masalah lain ku di pikiran. Tapi ku Allah di jalanan. Urang mah mikir setekar kebab kitu kumaha ieu gaduh masalah, teu beres-beres. Ngadon stres. Tah bisa jadi hiji mangsa mah masalah teh beres teh lain menang mikir. Tapi ku Allah dibere jalan. Bu gaduh samatan. Geus kudu dibayar isu. Bakal ditagih. Geus moal bisa ka mana bae kumaha. Ya aya bahan disita di naon segala rupa. Di emutan di mana. Sakapun mah di emutan da teu kapenah dugikeun ka enjing gitu. Teu kapenah solusina teh. Tapi ku Allah mah gampil. Tarojol lainnya aya jalmi dan nulungan ka urang teh. Si kira-kira saha nu ngagerakkeun eta jalmi? Allah. Nah, gitu. Nganuhunkeun ka jalmina syukur ka zat Allah anu nyumpikeun eta jalmi. Mata hiji mangsa mah pertolongan Allah mah wa yarzuqu min haitsu la yahtasib, dari jalan yang tidak kita duga. Mata sing pasrah sumrah diri kalau Subhanahu wa taala kami aya masalah naon. Nah, mikir Allah anu ngaparingan jalan keluar. Dia emutan ku urang, dia sakapun mah teu kapenah. Sane 100 teu kenging ngemutan. Ngan bergantung maka Allah ke Allah maparingan ya gitu. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Allah itu tidak ya beranak dan juga ya tidak diperanakan, maksudnya tidak dilahirkan. Kenapa Allah tidak beranak, tidak punya anak? Lantaran menggaduh anak rudet bu. Usaha rudet budak-budak. Ayah nu rudet budak-budak. Coba bayangkan kalau misalnya Allah punya anak rudet kayak jajan gitu tahun itu riwa. Makanya kenapa zat Allah itu tunggal esa? Karena kalau Allah memiliki anak, nanti satu saat akan terpengaruh oleh anak. Orang tua mana yang tidak terpengaruh oleh anak? Sakapeun mah aya kolot stres ku budak.
Sakapun mah aya kolot bener jadi salah ku budak. Nah itu fitnah anak. Bahwa sesungguhnya anak itu adalah fitnatun, ujian bagi kamu. Seueur bu anu non eleh ku budak itunya seueur. Ujian. Mata bakar rungsing budak lamun misalnya Allah gaduh putra cek budak nanti cenah yang ada mal gunung di situ ulah cenah yang gunung di situ gunung membelah dia ceri katanya panggiankeun kan ribet cenah matahari terbit dari timur dari mana dari timur ke barat cek budak teh cenah hayang dari barat hayang ulah tuh ceri gitu. Jadi real. Makanya teori tentang Tuhan itu memiliki anak dalam Islam tidak ada. Mungkin di agama lain ada. Contoh puntennya di Kristen aja apa nanti? Saha Yesus itu dianggap anak Tuhan. Ayat Tuhan Bapa, Roh Kudus di langit. Ayat Tuhan Anak, saha Yesus teh. Ayat Tuhan Ibu disebutnya Bunda Maria. Sekeluarga eta keluarga. Coba keluarga teh sok ajak jalan-jalan kemana coba. Jadi dipawajikan kan jalan-jalan ribut pokoknya begitu ribut. Makanya tidak, Allah itu adalah zat yang maha tunggal, tidak memiliki anak, tidak memiliki orang tua. Begitu. Nupang rencung nama eta agama nu lain Bu. Jadi aya dewa petir. Aya dewa hujan. Wah eta mah cek dewa petir teh arek alukeun petir ka dieu cek anu ieu teh cek dewa mata teh ulah cenah dinya mah rek dicarakan pasti dewa ieu gitu. Makanya konsep agama ya itu yang paling kokoh kuat dari segi logika adalah agama Islam. Makanya di Al-Qur'an disebutkeun naon? Disebutkeun inna dina indallahil Islam. Jadi memang Allah teh agama yang paling benar adalah agama Islam. Kenapa? Konsepnya sudah benar begitu. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tidak ada ya lahu baginya kufuwan yang menyerupai, yang setara, ahadun satu pun. Jadi teu aya nu setara sareng Allah nu mawi bu hiji kalakuan musyrik teh nyaeta mensetarakan sesuatu dengan Allah. Contoh misalkan sesuatu dengan Allah teh anu maparina rezeki Allah. Terus urang teh nganggap aya rezeki anu didatangkeun sanes ku Allah. Percaya we kanu jima, percaya we ka naon eta teh melipat gandakan uang teh Bu. Jadi wah percaya duit tadi 1 juta bakal 2 juta cenah. Malah sakapung bakal jadi 10 juta sok kadikeun cenah 1 juta. Atuh digunukeun ku manehanna teh. Di mangsa matunya mikeun 1 juta tak beda 10 juta padahal duit lain saya jiran lebih gitu lalu diputar kayak aya nu rugi naon cenah teu kabagian cenah teu kabagian yang kewe kadikeun deui sok titipkeun 10 juta digentosan ke 1 juta jadi tipu menipu. Jadi dianggap jalmi eta teh anu bakal nyumpikeun rezeki. Eta kalabat kamu musyrikan menganggap ada sesuatu yang setara dengan Allah walaupun dari beberapa bagian. Tah eta qul huwallahu ahad anu disebat surah Al-Ikhlas jantan intina disebat Al-Ikhlas teh hartosna ikhlas teh ya. Qul huwallahu ahad bahwa Allah itu adalah satu. Tempat bergantung, tidak beranak dan tidak dan tidak ada yang setara dengan kita eta ikhlas. Maka melakukan amal disebut ikhlas teh makana lillahi karena Allah. Sanes gratis tapi karena Allah, bukan tanpa pamrih, justru pamrih. Ngan pamrih na kasaha? Allah. Hoyong dibalas nanti bisa Allah Subhanahu wa taala. Tak itu rupiah mah sakedik dina ngaosan surah Al-Ikhlas. Mudah-mudahan kahartos artinya biasa diamalkeun urang sadaya.
Itu pendek cekap ibu sadayana 4 ayat surah Ari. Ya patarosan itu. Gabung wilayah Petarosan. Iya. Sebenarnya Rodos, kami apa yang terjadi, keburukan yang terjadi terhadap kita, apakah itu tuh sudah ditentukan oleh Allah ya? Tapi nah Allah teh menetapkan keburukan kepada kita gitu. Iya bakal banyak nih jawabannya. Oke Singkat. teh, yang disebut takdir teh ayat 2. Ayat disebut takdir mubrom, ayat disebut takdir mu'alaf. Ayat disebut takdir pun terdiri pagantosnya ironi. Oh, ayat takdir anu teu tiasa dirobi. Contoh naon kieu? Bu, ari matahari panas teu? Panas matahari teh. Nah, matahari panas, caan panas gitu. Eta takdir Allah anu moal tiasa dirubah. Bade ngadua setekar kebak bu, jami soleh sa Indonesia sa dunia ngadua ka Allah sadan ya Allah tiiskeun matahari tiiskeun sadunya eta ngarep panas mana takdir yang mubrom gitu. Jadi yang tidak bisa berubah. Nah tapi urang teh moal kapanasan lamun niuhan berarti kita ya berpindah dari satu takdir yang katakan yang buruk pindah ke takdir yang baik bergantung usaha eta takdir numawi aya takdir anu biasa robi takdir biasa robi gumantung karena usaha urang. Nah nya aya naon namina teh aya tadi teh betul teh. Janten aya hal-hal anu memang robi. Ku ikhtiar sareng ku doa. Nah, makanya Allah ketika menetapkan satu kejadian di muka bumi ini, ya, itu tidak mutlak terjadi semuanya. Tetapi satu saat akan ada yang berubah karena apa? Karena ikhtiar dan doa. Matakna doa mah nya canjata pamungkas ke manusia. Aduh geus teu ala kaya ngadu akal. Kalau dirubah biasa. Emut hadis anu tiluan teh terjebak di sebuah gua. Eta gua geus katutupan ku batu teu bisa ngageser. Dipeundeut-peundeut geus teu kuateun. Nya ngadu akal, ngadua. Terus sabari nyemutan amal ya Allah abdi teh gadu amal ieu. Amal ieu mudah-mudahan bisa menjadi wasilah doa diijabah pangageserkeun di batu. Ngageser ku batu. Saha nu ngageserkeun eta? Tapi secara ilmiah eta batu teh mau bisa ngageser, tapi kudu jalmi eta ngageser. Terus anu kadua, nu katilu ngageser, muka biasa kalau hartos nangke ta aya takdir anu biasa robi. Ngan ke aya takdir nu moal biasa robi gitu. Nya. Anu mah sapertos dina bab rezeki gitu nya. Aya robi. Jalmi tiasa robi gumantung karena usaha sareng doa gitu. Nya. Panyawan kitu teu damel. Biasa robi. Biasa bahkan ada orang yang diponis oleh dokter cenah ieu mah tos ngalami tilu sasi deui. Sok we cenah tilu eta mau tos tilu sasi. Borok geus mau tilu sasi. Hirup keneh. Genep sasi hirup keneh. Dugikeun ka ayeuna hirup keneh. Nah, aya sebenarnya gadung murid ku dokter teh tos diponis cenah mengalami sok we arepet teh dugikeun ka ayeuna SMA Bu anjeunna diponis di SD keneh bakal pimaoteun geus panyewat naon gitu cek dokter. Dugikeun ka ayeuna SMA jaga-jaga. Itu ada yang bisa berubah. Makanya Allah memberikan yang disebut dengan doa dan ikhtiar gitu ya. Begitu. Adulah cobi-cobi ngadua ya Allah eta matahari teh buleun jadi bukan kotak gitu tanya. Ada nanti yang takdirnya itu tidak bisa berubah.
Itu penten orang tutup mudah-mudahan kita sonten ieu jantan hikmah orang sadaya. Aku qouli hada astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.